Nitih Wanci Numustari Tepung Taun Milangkala Mangsa Lawas Geus Karandapan Pungkasan Lulus Banglus Rahayu Sewe Siwi Harapan Nagri Geus Tuntas Tolabul Ilmi Kiwari Red Diis Trendan. Wilujeng sumping, wilujeng nyakseni di sabara kanca grup Bentang Kejora di Likung Seni SMPN Opat Gantar di bawah pimpinan Bapak Prayitno Spede Mangga Wilujeng. Anu nabuh gamelan nyaeta sadayana siswa-siswi SMPN 4 Gantar juru kawih Windy Sarenanda Siheleang Saron Hiji Linda Saren Dinda Saron 2 Desi Saran Siska Penabuh Jenglong Tati Penabuh Bonang Wisnu Digoongan Kujang Samsul Dikendangan Kukang Asep Si Bentar Tea Wilujeng Jakse Ampun nun faralun ka Gusti nu Maha Suci nu nyiptakeun bumi jeung langit jeung sadaya eusi nu disembah dina asma ya Allah Pangeran Abdi pun sampun wahapunten manawi tata musaha rumaos walalada sakedap antosan heula ua mundut kasalira sejak ngabarkeun bewara kasagumna balarea pun sampun tuh adra ngaleut ngalabri deregending geura ramekeun bral miang geura papakeun Wuru payung gera bukakeun Wuru payung gera bukakeun Wuru payung gera bukakeun Ayo maju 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 Ha, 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 ha
kawan-kawan maju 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 maju. Kentang nu gelo, aduh ampun aing kumaha yeuh kieu meuni ieu cangkeng meuni asa potong aduh ampun aing mah potong kunaon aya aki eta tuh tudaga Kang Asepan ngendangan ka aki teh meuni teung teuingeun ampun nya candi sawer ku engkong heueuh meureunan nya ke sugan kedap deui Ki iya lain asa kuararaas teh Ki heueuh ieu teh Kang Asep aya di mana teh nya tuh geuningan tuh geuningan tuh aya nepeun sakuan eta Kang Asep sakuan asupeun kana kantong ah Kang Leser aduh asupeun kana sa kantong lain Ki lain asa kuararaas teh Ibu Kades teh amanya ku ibu kuwu ohon ieu teh nu dihareup teh geuningan kolot sorangan ohon atuh da anas resaha deui atuh da oge lamun cekolot baheula mah cenah Ki kieu Ki mana teh sing bener sakolat teh bising teh jadi jelema. Wah, bener gitu. Eta ku inget kene teh nya. Ki. Iya. Lain aya ka dieu teh naon ini riwe-riwe abi subuh teuing ieu teh. Heeh, ke heula atuh nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampe ka Bapak Kepala Sekolah SMPN 4 Gantar anu kusim kuring di pihomrat lain di pihormat atuh di pihormat meureunan tuh geuningan tuh sep asupkeun sep kalau kantong atuh sep ada salah asup da jeung kana saku deui wae ah aing mah mangkaning baju nu urang heuh
Eh, lak dewa. Eh. Lain. Oke, lak gedeng. Sok kumaha hati. Bapak Ibu guru SMPN 4 Gantar nu kusim kuring di Pihomrat. Di Pihor. Eh, heueuh, aduh maklum Kang Asep letah geus aki-aki ieu teh. Balelol aing geus balelol. Ka bapak ibu tamu undangan nu khususna ieu aya geuningan ibu kuwu. Deh, biasana mah amun dipas amun disebut ibu kuwu sok salongkrong kita anu koneng anu non. Anu beureum kitu nya. Duh, salah kita tah ieu sah ieu. Hatur nuhun ibu aduh ampun sing seueur-seueur sing sering-sering. Aya nu warnana beureum mah beda 100-na. Oh, kitu. 0-na 2. Oh, 3 0. Dua, oh, dua. Amun nuping mah genep. Oh, nuping genep gitu. Itu. Heeh, we jeung si Aki. Cabut huruf teh kitu mentak kudu sakola hirup. Kang Asep ke ieu teh duh. Uat teh. Tadi peuting kadongkapan ku Bapak Kepsek. Kitunya. Saurna teh. Wa wayahna enjing mah cenah wa pangjejerankeun urang kalih SMP nu bade amitan saurna teh. Ngajak ka Jati Gede moal jujur sagala. Oh, kitu ka Jati Gede kitunya. Biasana sok masihan ai ka Jati Gede mah. Jujurkeun teh naon? Heeh, ngan ceuk aki teh, ceuk wa, ceuk wa, ceuk wa teh. Siapa? Kitu. Ngan ceuk aki teh, wani biru. Wah. Pang benerkeun kitunya meureunnya pang. Hapunten ah ka Bapak Oyon, abdi mah guyon. Tong dianggap serius. Tong dianggap serius. Nyaan oge wios kitu tah. Lain Kang Asep, kumaha? Hari ningali murang kali sakola sok uat sok hayang balik deui deuh sok inget ka baheula kitu. Kumaha nya? Da uat teh asra baheula teh Pang Kasepna. Aduh, atuh da uat teh Pang Kasepna keur sakola mah ih rata-rata uun ieu. Aing aku Pang Kasepna tapi hirup sorangan. Heueuh, eh deuing nya teh aya asa-asa eta tinggal. Cenah Pang Kasepna tapi hirup sorangan. Ke heula ieu Kang Asep ieu teh naon tinggaleun nya? Sepatu tinggalin, beren sendal tinggal dipake. Sepatu mesti dipake. Tinggali ke hanap berarti. Baju aja. Baju mesti dipake. Eta kongkorong eta? Kongkorong putih. Jimat. Mesti aya dipake ku uat. Kantong. Kantong mesti aya. Sirah mesti tinggalin, sirah. Siger, mesti dipake. Siger ge. Kumis. Kang Asep. Sinini tinggalin. Hah? Cinini tinggalun. Cinini? Oh. Di mana? Ke orang ditelepon heula geuna urang telepon. Ke sok teu laku aduh teleponna. Telepon ka kita. Aduh, bener teleponna eta. Ditut. Kuk. Hola, Nini? Hai. Ari Nini di mana? Assalamualaikum, Aki. Waalaikumsalam, Nini sayangku. Banyak acara bikin sayang saya. Iya dong. Aki lagi naon di situ? Ari Nini di mana wae? Ieu Aki keur di SMP 4. Ari Nini di mana? Lagi di atas angin. Ih, Ari Nini aya kitu Nini bisa hiber. Kan sekarang teh pulang deui. Gerak ka dieu. Gerak. Sok ditungguan ku Aki. Aki! Nini mana nanti Nini? Nanti dulu belum turun. Nih. Mana Nini? Halo, Nini. Iya. Mana kalau kanan ke panganten. Awas. Ah, mana tuman sia. Kadieu. Sia, tuman sia bawa kadieu ku Aki sia ka hareup dia. Ka hareup dia. Ka hareup kadieu sia. Ku aing di dago-dago. Sihal kalah ka lupatkan Nini, ka lupat ka panganten. Ye, mana teh geus kolot Nini. Tapi ada asa geulis ayeuna mah Nini maneh euy. Make ginsu kitu. Aduh, ampun aing mah. Are you happy? Asa aing ngoradek kitu nya. Are you happen? Aya naon? Are you happen? I know, no. Yes, no. Yes, no, yes, no. Teu ngarti aing mah Nini. Ah. Sudah yes, balik no, dari yes, Amrik. No, atuh. Leun Nini aing maneh ka dieu tos di mana wae atuh Nini. Udah pulang dari Amrik tadi terbang naik pesawat. Maneh mah sok aing teun teh. Lain Nini aing maneh meuni geulis-geulis ting. Kek sia itu Bapak Oyon kabitaun sia ka maneh. Liatnya ke depan. Aing cemburu buta ye ka maneh ye. Aduh. Tuh gudingan tuh. Habis di atensi Nini teh. Aduh, atur nuhun, aduh, atur nuhun. Aki, Iya. Ini habis di operasi plastik.
operasi plastik mana? Plastik? Di mana operasi plastik kan ini? Bekas tejus. Bekas tejus. Apa yang ngating pambalatak? Bekas tejus gitu dimanfaatkan ke mana ini? Aduh, ampun si ini. Dibawa keluar nagrek. Wah, keluar nagrek. Gus, ah, ini aja nama aki teh iya ngesebel, hayang ngelempengkan cangkeng itu tuh, hayang ngeleleskan cangkeng, hayang hiburan helas sekedap. Aki, kedap. Ah. Itu bapak kepala sekolah sarang Kong Dalil hoyong dipoto jeung Nini. Ayo dipoto lah dipoto. Ya biasana mah. Ayo ajak. Cicing aki mah tong dibawa ah mong cicing. Cicing aki geus hayang milu cemburu aing mah. Aki Nini teh mah. Bari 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 di kodok sakuna ni. Nini di kodok sakuna ni. Cina kaluarkeun ka bapak kepala sekolah tah. Nah ni tah. Ah kitu tah. Eh. Aduh. Alah. Foto ala foto dirinya, foto. Alah. Foto, nih. Nih, balik tuh, nih, kerakun. Jiwir. Kok akhirnya jiwir sial ini sini, bangor sial. Bangor sial. Cicik. Kehela itu. Ibu kuwu, cicik, ibu kuwu, nini. Itu nini, itu ibu kuwu, tinggali ibu kuwu, itu nini. Itu mesti kata, sabur ke nini, kusian nini. Sabur ke nini, sabur ke buku itu, aduh. Gelis dasar wajah urangnya. Aki, gelis dasar wajah urang. Beda. Tapi asa gelis urang. Beda, ibu kuwu memakai hijaber. Urang memakai hiber. Aduh. Ayo, deui. Ah, bener. Aduh. Aki nyampurkan kari Aki. Aki kena nyampurkan kari itu Aki. Siapa? Aduh, bener sian ini tadi dia tuh. Sabarkan kari Aki. Gitu, sob. Ampun. Ibu Nopi mo'al. Ibu Nopi mo'al. Aduh. Alhamdulillah. Lamun nu warna biru mah kamari oke nu narima duit di panggung eta teh sok langsung pingsan ka dieu teh tukang kedakeun. Teu bisa. Atur nuhun ka kasadayana. Aduh, hayu. Ni, bejana menta ieu ni. Heeh, ulah. Urang hibur ayeuna mah ni. Hayang ngaleuleuskeun heula cangkeng nini aki teh ah ieu teh geus heubeul tararang kenekan sok ah Nyai Sinden nu geulis ah hayang aki teh hayang nalunuk lagu nu keur viral teh geuningan. Ah. Kaya ngalus kencang kayak gila. Hujan detik merinci. Asik. Ha. Cangkeng aki iya muni asa potong aduh drak deket coklat drak deket hula aduh sekali deh aduh
Gus ah nini ah nini yang gus ah. Gus ulah loboting sempal kabigoyon. Nini itu panganten tos kesel ngantosan nini. Ayo urang papageun sik ah geura pamayang-pamayang nu garelis anu darenok geura keparayun. Urang papageun. Lek saremita geura. Lek saremita geura. Alut, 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 alut
itu, ambil kursi. Ini ambil kursi ini, jeng Aki. Kursi ini. Bapak kepala sekolah dipersilahkan untuk menempati kepada Bapak Yoyon SPD udah sok aki sia ya ta pangantena sinasi teguh ka Mbak Pangkonan Bapak kepala sekolah aki. Bapak Ibu Nusa Estuna ieu abdi siswa siswi Bapak sareng Ibu sejanyanggakeun sungkem pangabaktos tawis hormat tilawan ka ibu sareng miwah ka bapa mugi kersa nampi ieu abdi nu ageung karumaosan rumaos seueur kalepatan salami nampi atikan bapa ibu abdi hampura tikawit lebet ka ieu sakola dugi ka ayeuna lulus geus pasti seueur ngarepotkeun ka bapa miwah ibu seueur pisan ngeseukeun ka ibu meureun handeul manah bapa boahan deulu manah ibu ku abdi sadaya katampi kiwari abdi pasah pra abdi rido bu abdi ikhlas di omelan ayeuna abdi rela dicacapak poe ieu ka jengkel ka geuleuh ka keuheul bapa sareng ibu heug tibakeun ka abdi nyanggakeun sadaya daya abdi pasrah anaking ciwat awaking disaksikeun langit nu caan lir caanna hate bapa bunga anu tanpa tanding nyaksian hidup mancing sawawa bapak kalih ibu sadaya bunga watan wangenna hidup tinekanan lawas mawa kamenangan lang layang geus jagjag baris marengan pikeun ciri hidup nganggem pangarti sawangsulna bapak ngangres kubisi rempan kusugan henteu bisa nedunan kewajiban ngatik hidup tepi ka udagan anaking murid bapak jeung ibu katampi sukem hormat hidup kasep gelis tong belang tong salempang sadaya lepat hidup tos bubar cupar dihampura ku bapak miwah ku ibu bapak ngarasa regret ngajurung hidup lumampah bral mangka iatna kade lali ketemah wadi pikeun ciri hidup lekasan di padepokan SMPN opat gantar mangka prak cung geranantung gerangadeg anu ajeg geura tampa ieu lalayang ciri nu bukti hidup nganggem pangarti bismillah bismillah la haula wala quwata illa billah bral bral mangka waluya salawasna mangga urang kalihna ngadeg deui bapa ngadeg deui pak digentos ku
pencopotan atribut. Panganten sebelah kanan panganten, kiri. Panganten seperti biasa kayak kemarin. Sebelah kanan dan kiri terlebih dahulu. Di samping yang mencopot atribut itu. Terlebih dahulu. Dengan simbolis pencopotan atribut SMP 4 Gantar menerangkan bahwa siswa ini sudah lepas dari tanggung jawab sekolah. Sepenuhnya diserahkan kembali kepada orang tua. Kehatur Bapak Komite untuk menerima siswa yang telah di siswa kelas 9 dikembalikan lagi kepada orang tua untuk berjabat tangan dengan Bapak Kepala Sekolah di depan siswa Bapak di depan siswa berjabat tangan sebelah di bawah payung itu sambil bersalaman dulu dengan bersalaman Bapak dulu Kepala Sekolah menerangkan bahwa sudah ini selesai. SMP atau sekolah sudah melepaskan siswa-siswi kelas 9 bukan lagi tanggung jawab sekolah sekarang tanggung jawab orang tua maka dipasrahkan kembali ke Bapak mohon untuk berfoto bersama untuk berfoto dulu. Bersama dulu berada di tengah Bapak Bapak di tengah Pak Bapak di tengah Bapak di tengah dengan Pak Komite di tengah-tengah antara siswa kelas 9 bergeser terlebih dahulu, monggo untuk diabadikan terlebih dahulu. Selesai. Kepada Bapak Kepala Sekolah, kami persilahkan. Walengser, Bapak Kepala Sekolah Walengser di campur bangga. Pohon akhirnya. Bapak Komite masih tetap berada di antara Bapak, siswa bangga, kelas 12, kelas 9. Nini siap, Nini. Siapa kong kali lupain, Nini. Siapa ulah Bapak Hadir. Kepala Sekolah. Nah, di tengah-tengah silakan merapat lagi untuk siswa. Maju sedikit pengantin. Maju. Iya. Jadi dua lagi bapaknya yang di tengah. Iya. Iya. Iya, sudah. Sudah. Kita antarkan kembali. Iya. Bapaknya di tengah, Pak. Ke depan. Engkongnya ke depan, Kong. Iya. Oke. Kami persilahkan bersama siswa kelas 9 dan Bapak Komite untuk dibawa ke rumah secara simbolis di sini. Mangga Bapak Mangga. Komite. Aki, antarkan Aki. Aki, antarkan Aki. Aki, ku aing Aki. Aki, ini antarkan Kak Dito Kapayun. Mangga Bapak. Bapak Kapayun, Mangga Pak Kapayun. Sudah Kong. Selesai prosesi. Maju prosesi Kapayun, maju. Selesai, bareng Mangga. Dengan siswa kelas 9 Pak, ke depan. Ayo bareng. Payung, ayo antar dong Payung. Ah, gitu. Bersamaan. Prosesi udah selesai. Tos beres, mangga dipasrahkan ke orang tua secara simbolis. Nah, secara simbolis.